Akhirnya aing bebas, siap menjadi fuckboy ya. Aing siap untuk membuahi. Mana yeuh nu mana? Hah, nu mana? Terobos ku aing kabeh. Sel telur, I am coming. Woohoo. Punten A, ari jalan ke arah sel telur ka mana nya? Hah? Oh, dia anak barunya. Huh, goblok eta budak. Beuki-beuki teuing nya. Santai bae heula Mang, kalem. Mending dahar heula yeuh. Ah, naon eta Mang? Ah, biasa bae tahi ajur. Arek, aya yeuh tahi lojor, tahi mejur, tahi lojor anu potong. Ah, henteu Mang, nuhun. Urang mah neangan sel telur Mang. Dia bener-bener teu nyaho ieu tempat naon. Ah, jero beuteung Mang. Karunya amat ceng nasib dianya ieu. Hah, geus ayo ayo aing nganterkeun. Oh, ulah Mang ngarepotkeun. Geus tenang hayu aing nganter, karunya aing ke dia. Oh, nuhun atuh Mang. Tah ieu tempatna, tapi hampura nya aing nganter sampai dia doang ya. Ah, Mang nuhun. Hampura urang ngarepotkeun Mang. Nya slow. Akhirna, ini saatna aing menunjukkan skill aing. Sel telur, aing datang.